Alhamdulillah ala ni'amihi zahirah wal batinah qadiman wa hadithan wa ashadu an la ilaha illallah wahdah la syarikala wa ashadu anna muhammada rasulullah allati la nabiya ba'dah amma ba'd. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifah min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man nawahum hatta yuqatila akhiruhumud dajjal. Al hadis. Sembah sujud pangabdian pamujaan tinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur, nu maha welas, nu maha asih, nu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae nu ibadah nurutkeun galuh rasulna. Para wargi miwah para sepuh dimuyakeun ku Allah, sate acan simkuring ngadadar ngaguar materi bahasan anu diperdih ku panitia, simkuring bade naros heula ka ibu moal ka bapa. Ibu, bahasa pangjajapna bade nganggo bahasa naon? Halo ibu, araya ieu teh tos taruang teh acan? Ta panitia tinggal tuh teh acan taruang cenah, teh acan ngelima kali. Urang campur sari we nya ku bahasa Jerman ya teman ya. Para wargi miwah para sepuh dimuliakeun ku Allah. Te aya basa kalih pinuji anu langkung pantes kaucap tina lisan anging alhamdulillah. Anu kahiji khususna simkuring anu nuju disakolakeun ku guru sesepuh oge pimpinan urang, tingawitan guru urang Ustad Aceng sebagai ketua umum, oge ku akeh Ustad Romli, oge ku Ustad Jaya sarang Ustad Uus, simkuring diparengken tepang tepung lawung tepang wajah sarang para wargi miwah para sepuh sabada disakolaken pancen tugas turing ka Sumatera sebagai program safari dakwah etape kahiji tina rencana genep etape untuk ukhuwah jamiah oge membangun kembali tradisi ilmiah dan suasana intelektual di jamiah Persis upami teu aya wagelan dugi ka akhir sasi Syawal ka Kalimantan. Janten etape kahiji tur Sumatera kirang langkung Bapak Ibu 12 dinten merambah 24 distrik 8 wilayah dan jarak tempuh 5000 km. Tinangtos seueur oleh-oleh anu kalintang peryogi kanggo dipesek tapi moal nyekapan waktos saupami ayeuna kajaba Bapak Ibu memang siap ngajina nepi ka subuh gembel-gembel aingah kitu. Nanu secara umum ieu kanggo nyumengetan pemuda. Jadi Bapak Ibu simkuring diasuh ku pini sepuh para ulama Persis nembe majeng kana 20 tahun. Naon peryogina kusim kuring ia didugikan di awal 12 dinten tur Sumatera kirang langkung seep biayana 200 juta sementawis ngandalkan biaya PP, PP mung sanggup ngan 70 juta berarti ayeuna 130 juta kinten-kinten ibu sangkan urang tiasa program jalan bade ti mana? Mana ros ka bapa da bapa mah paehul ibu mah waranian. Halo araya ibu?
Sekali deh Ibu. Jadi 200 juta jamiah sangemnangan 70 juta. Ayeuna kirangna 130 juta kira-kira kudu ti mana? Halo, ada ya itu? Kadang milih lalilis kia tanta ruang ta. Cek sim kuring bu. Lamun urang kiprah di jamiah kulantaran menang kahayang, nyang harepan siga kitu teh aing mending ngalungkeun kartu anggota gitu. Nya kudu mikir elmu na. Da kaditu teh puguh bu, urang teh rek ngabina. Kumaha sangkan orang Sumatera mereneang paleleuwih ti urang ari kitu masih kukut keneh wae na keur naon jauh-jauh kudu ti Bandung jeung ti Pepe. Dugi ka ayeuna sim kuring moal leupas rata-rata nasehat ti guru-guru urang nu paling haneut sim kuring ngarencangan akeh tiap akeh tingawitan dirawat dugi ka akeh kontrol ta enjing oge kontrol ka tilu kali. Teu weleh ngageuing naon bu ka sim kuring. Jeung omat dugikeun ka para mubalek saupami mubalek Persis geus kedul maca kira-kira naon pialaeun anu baris diala ku umat. Maka tong aneh hiji saat ngaji bosen lantaran di mubalek teu aya paleuleuwih. Tah tangtosna Bapak Ibu tina jumlah 26 anggota Dewan Hisbah lain hartina sim kuring pangpunjulna nu puguh mah sim kuring pangorana margi ayeuna nembe 17 tahun umur gitu. Kieu-kieu 17 tahun bu ieu teh. Nah, jadi nu kahiji tangtos meureun elmu Bapak Ibu. Nu kadua fisik. Margi perjalanan dakwah 5.000 km anu biaya keur bensinna wae 4 juta setengah bu keur bensin wungkul sa mobil. Opat mobil mangga kali 4 juta setengah keur micen bahan bakar. Teras engke ngaliwatan leuweung bu hutan belantara nu teu aya lampu-lampu acan. Anu orang Sumatera ge teu wani jam 1 jam 2 peuting melakukan perjalanan melalui hutan belantara. Cek orang Sumatera uyuhan waranian. Kami wae pribumi teu wani. Ku kami dijawab, kami mah wani teh kulantaran teu apa rawan. Untung teu apa jadi wani. Ari orang pribumi mah lantaran apa rawan jadi sarieun bu gitu. Berarti fisik. Nu katilu pesak. Halo. Nah, matak punten. KPJ cisaat umumna kutawaringin, lamun boga tugas ngabina umat tepira hujan seetik loba alesan. Hujan. Seetik cebrek ku aing dialungkeun ka Sumatera sih kita. Ngarah teu arogoan. Jadi lamun marales jeung Ustaz Jae, naon kesimpulanna Bu? Aranjeuna nyungkeun dibina rutin pertilu sasih minimal. Barade Ibu dialungkeun. Halo. Matak harepan tos ngaos ieu ulah deui aya paribasa haroream. Dina nanjeurkeun Quran Sunnah ngalangkungan wadah jamiah. Engke catet. Ku PJ Pemuda, PJ Persisri, saha di Cisaat anu males, ku sim kuring diusulkeun ka Ustaz Jae kandidat kanggo menyertai tahap kadua ka Sulawesi. Perjalanan daratna 2 minggon, mentas lautna 2 dinten. Engke akhir April etape kadua. Siap, Bu? Asli ye, siap na ngirung. Nah, jadi sakali deui, Bu. Inilah yang kami dapatkan ketika kami sejak dibina di madrasah sampai ngalaman KPP Pemuda di tingkat PJ ayeuna dugi ka tingkat Dewan Hisbah PP Persis bu. Satu,
yang kami dapatkan di jamiah tidak di luar jamiah. Pertama, kita berkiprah di jamiah ulah karena hayang. Hiji saat kita menghadapi kekecewaan urang pundung lantaran tecocok jeung kahayang. Tapi kita berkiprah di jamiah karena panggilan tugas ilahi, bukan pilihan diri sendiri. Dua, lamun urang boga program nu dipikarido ku pangeran, maka Allah nu ngabiayaan. Ustad, panitia meleheng 2 bulan. Kami harus mencari 130 juta itu dalam waktu cuman 1 minggu. Maka punten, terutama kanu ano. Mikirna lain mikir dana, Bu. Tenang lamun dana teh aya mah da aya dani gitu. Tapi nu kedah ngemut teh ari program urangna dipikarido henteu ku pangeran. Lamun program urang dipikarido ku pangeran, maka yakin pangeran anu ngabiayaan. Tah kami mah Bapak Ibu, angkatan 80 di jamiah punya mental dan militansi yang sama. Tika pungkur tingawitan madrasah nepi ka tingkat PP pemuda tara ngandelkeun kas da memang eueuh. Tapi tidak ada satupun program di jamiah nu mentok gara-gara dana. Nah, maka simkuring hariwang. Lamun ayeuna di urang loba program ngagebiar jamiah, menciptakan suasana ilmiah, pembinaan umat tejalan dengan alasan dana, diragukan mental dan mujahid dakwahnya. Berarti aya nu kedah di repair, di omean. Urang nyedak contoh. Moal nyedak contoh anu tebih. Urang kasesepuh muara. Bapak Ibu, 20 tahun simkuring cantang tu siga mental kolot-kolot persis. Urang nyedak contohnya Pak Bu, ye hikmah diasuh ku pini sepuh jamiah persis. Ustaz Suraedi. Ibu, Bapak, ayeuna urang ngakurkeun jadwal aya kontak. Tingawitan Bu, telepon, HP, WhatsApp sampai ka medsos. Lamun rek mastikeun jadwal gampil. Bener teu isuk pageto jadwal Ustad di mana tempatna kan tiasa. Zaman Breto Bu, you know Breto? Zaman Fir'aun keur bebujangan. Kapan mesti naon? Zaman tikotok di Lebuan, ayeuna mah kan tikotok di Lebokan. Kapan rek mastikeun jadwal cecantang tuh Bu, Ustaz Suraedi kenging jadwal ka Subang. Begitu sumping ka Subang, di mana Bu? Di Pajagalan barijeng mapah. Ari kaditu teh parowek lantaran kedahna kamari lepat jadwal. Cik ieu mah lamun ninggang urang ayeuna rek kumaha urang? Meureun teu pasti urang mah sumpah serapah teu balik cabang teh. Hanas aing datang ka dieu. Eueuh nu menta udud-udud acan. Tingali Bu. Mulih deui kan teh? Mapah deui. Bandung Subang. Teras ka Pajagalan Bu, tadina tangga Masjid Pajagalan teh kieu Bu tah. Ustaz Suraedi teh. Iya Bu tah. Katembong ku Ustaz Abdurrahman. Keur naon Suraedi kitu. Walerna kumaha? Kieu walerna Bu. Ah Ustaz cenah ieu carangkeun kitu. Sigana lamun urang meureun teh curhat. Teu balik dasar cenah cabang eta. Aing kaditu hanas leumpang. Candahar. Teu mawa ongkos. Eueuh di, eueuh nu ngamejaan. Urang mah bakal kitu. Tah eta contoh sepuh urang. Patarosanana Bu sederhana. Ari sepuh urang sakola teu luhur.
dalil teloba. Tiba helage kolot urang ma dalilna ngan dua rawahuma persisun. Naon hadis kulu bid'ah dolalah jeng man amila amalan. Eta kan made in persis hadisna. Tapi ludengna pak. Nepi ka daerah-daerah nu kamari di Sumatera punten pak. Namina daerah muko-muko itu lembur nyingcet. Lembur singkur sisi gunung nyingcet ku kolot urang nepi. Anu sim kuring cerik jeng jamaah didinya. Ia kumaha carana kolot urang. Nusa kola telaluhur. Teboga biaya. Tapi bisa nepi ke daerah siga kitu. Ari urang mati balik bu. Sakola laluhur. Pala linter. Dalil murudul. Fasilitas gampil. Jadi pehul. Halo. Araya itu. Ya, matak lamun ngukur ka dieu mah era jadi orang Persis teh. Bisi kieu Bu, saprak Amin Muhtar asup ka Persis, Persis jadi goreng. Da baheula mah luar biasa Persis nepi ka sim kuring ka akeh bari guyon ngadugikeun. Akeh di widian moal lamun sim kuring turugul deui di jamiah. You know Bu turugul. Eta turugul teh ngakeul Bu kitu. Bu tinggal Bu. Persis tika pungkur berwibawa lantaran polana mung dua pak. Kahiji lamun urusan ilmu bisa dibadamikan diadurenyomkan Persis mah debat ilmiah. Lamun te bisa dibadamikan dalilut eleh dalil gelut. Nepika berwibawa Persis kerletik eweh nuwani nyoogado. Nah saprak Persis jadi loba. Nepi ka batur jadi warani. Cek batur teh, mumpung Persis loba euy ayeuna mah kitu baheula mah sieun cenah saeutik kitu. Terakhir ah, mangga tos jam 11 ye. Hiji deui Bu, nu sim kuring can wantun. Ngaos di hiji lembur kedah mentas Citarum. Biasana kan ngangorakit mentas teh hiji saat mah banjir badag. Rakitna palit. Ustaz Suraedi ngojay. Ngojay baraseuh nganggo nambut acuk jamaah di garingkeun. Beres ngaos garing nganggo eta deui balikna ngojay deui. Nabet kitu Bu, nu kabayang umat. Cik rek naros ayeuna. Siga kumaha beratna tantangan di Cisa. Nepika jadi harorea. Jadi males. Matak tadi judulna. Ibu engke bisi ditaros kupala putra uih tidie. Naon ngaji. Judul ngaji peting ayeuna. Ku aing di kasumatrakeun. Teta judulna teh. Kitunya bapak ibu. Nah. Jadi. Kudu mikir ilmu, mikir fisik, mikir biaya Bu, teludeng. Tapi 20 tahun dibina beruntung. Urang nu masih keneh katungkulan ku para ulama Persis. Margi jamaah di Sumatera rindu. Rindu bimbingan, haus ilmu, sono hoyong kasumpingan ku para sepuh Persis. Utamina kabina ku ulama. Makana sim kuring ngayakinkeun ka akeh. Akeh. Upami akeh tos jajag, mangga akeh kantun milih bade nu mana. Margi sadayana ge sono hoyong kasumpingan. Lamun tea mah engke April akeh teu acan sehat pisan tur Sulawesi, aya etape katilu kawetan. Tingawitan Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur. Aya keneh engke etape kaopat, ka NTT, ka NTB, ka Bali, tak ka Bali mah ibu rek diaraja ku sim kuring. Terakhir ka Kalimantan. Dugi ka kieu bapak ibu sonona mereka, Ustad pangdugikeun sampaikan kepada Ustad Romli. Andai kata Ustaz siap, kalau perlu di kapalan rek di kapal terbangan.
kusim kuring di waler. Justru akeh mah kabangil ge alim karena pesawat terbang, karena kereta ge alim lantaran teu bisa udud. Gitu. Akeh mah yang karena jalan darat ngarah bisa entrep di mana wae, bisa udud. Tah dugi kaki tubuh. Jadi patarosanana, apalah artinya 200 juta jika kita mampu menyelamatkan umat jadi ahli surga. Sok naon artinya 200 juta. Leutik bu. Lamun dibina umat nepi ka kareueut, nyekel deleg di jamiah, hirup istiqomah asup surga. Apa arti 200 juta? Nah inilah bekal-bekal utama. Sim kuring sadar kapungkur mah dicarek wae kaluar Jawa teh teu meunang. Kahartos ayeuna lantaran perlu kaderisasi di Jawa Barat. Lamun Jawa Barat lemah, komo di daerah luar Jawa Barat, khususna luar Jawa, tangtosna moal aya nu bisa ngabina nuluykeun perjuangan sepuh. Halo? Ada ya teh? Kade ya? Saprak diterangkan kalau kabeki sieun. Siapa ya? Nah janten kirang langkung gitulah oleh-oleh. Sim kuring dugi deui ka lemah cai. Star sareng uih deui ka Ciganitri dinten Jumat. Perjalanan 5000 kilo. Sim kuring nyungkeun istirahat ka Ustad Jae. Cek Ustad Jae. Abdi mah nyebatna sok ngamang ke. Da kaasuh keur orok keur ololeho bu sim kuring kaasuh keneh ku aranjeuna baheula mah ololeho eno mah lehonyaan gitu. Mang abdi ke daerah ngada melaporan nya cenamin salasa kamari kedah beres ari amin ira istirahatna kumaha amin bae gitu. Tamatak bie bade ka piade heula teh bisi aya perintah harian salami anjeuna teu aya naon nu ku sim kuring kedah disiapkeun kanggo tugas-tugas Dewan Hisbah. Tak itu Bapak Ibu, jadi hapunten sim kuring teu acan istirahat pisan. Bilih dugi ka dieu sesa sora panyesaan serak-serak garing gitu Bu. Tah pamugi ulah ngawagel dina ngabandungan rupaning keterangan naon anu bade didadar diguar dina ieu kesempetan. Tah sakitu panginten anu tiasa kapihatur mari kita jam 12 wengi. Sim kuring amit mundur amit mungkur gitu. Siap Bu? Siap. Nya datos jam 12 peuting rek naon deui kapan ka hartos atuh tadi. Kapan ngawas masuk pados ka hartos? Ari ka hartos rek naon deui Bu gitu. Siap Bu? Kade bieu mah nembe mukadimah. Pangjajab bieu mah Bu, pengantar can rame can aya gelutan bieu mah gitu. Nah, urang tinggal ieu hasil pengalaman ya Bu, pengalaman diajar diasuh. Ibu bapak sebagai jalma mukmin, urang sadaya yakin yen kiamat pasti bakal kajadian. Tapi saupami urang ditaros iraha waktu kajadianana, maka jalma mukmin wajib ngajawab teu nyaho. Naon margina bet kedah ngajawab teu apal? Lantaran memang teu dipasihan terang. Bujeng-bujeng apal waktuna memprediksi pun kita tidak akan pernah tahu. Benten ibu, bapak, sareng memprediksi satu Ramadan di tahun 2030 lamun can kiamat. Maka kita bisa memprediksi tanggal 1 Ramadan 2030 bakal nincak poe naon tanggal sabaraha. Sebab aya alatna, ku Allah diciptakeun alatna nyaeta matahari, bulan jeung bumi. Karena peredaran bulan bumi, planet aya jejakna, aya tapakna, bisa dilacak siga urang ngitung Ramadan ka jaman Nabi. Sim kuring naroseula ka ibu ma ka bapa,
Bu, bapak mah tebarisa ngajawab, ibu mah palalinter. Ibu, ari panon poe nu di jaman Nabi, panon poe nu ayeuna sanes? Halo? Ari bulan nu jaman Nabi, bulan nu ayeuna sanes? Nah, berarti punya jejak. Kama kola dul sumbang, andai kata bulan bisa ngomong. Maka itu caranya memprediksi tanggal 1 lantaran alatna aya. Tapi memprediksi waktu kiamat Allah temaparin alatna. Maka lebah waktu Quran mung maparin gambaran la ta'tikum illa bagtatah. Lebah waktu kiamat moal datang ka anjeun kajaba ujug-ujug. Tiba-tiba sekonyong-konyong. Ulah naros surat naon ayat sabaraha da orang Cisaat mah harapin hapid nage nepi ka 34 juz gitu kan. Bakatku hapid. Pokona mah PR ye. Pendak jeung simkuring di mana wae pasti ditagih. Pokona pilari tingawitan surat Al-Fatihah dugi ka surat Anas pasti aya. Siap, Bu? Kada ieu ditagihnya, pokona mah hutang. Brigade, tutupan pager tong sanabaralik. Pokona mah PR kudu kajawab ayeuna ya. Teta lebah waktu. Upami engke urang kantos kenging penerangan yen kiamat teh poe Jumat. Dina hadis riwayat Muslim anger we teu tiasa dipastikeun kapan Jumat teh dina sasasi aya 4. Terkadang aya 5. Anger we teu tiasa dipastikeun Jumat nu mana. Lamun seug téa mah aya isyarat Jumat tertentu anger we kapan Jumat teh 24 jam di Cisaat waktu masih 24 jam. Bisi tos 80 di dieu mah. Anger kan teu tiasa dipastikeun dina jam nu mana. Menit kasabaraha ta eta sakali deui maka lebah waktu umat Islam kaum mukmin wajib ngajawab teu nyaho. Tah tapi lebah tanda Bapak Ibu. Sok sanaos lebah waktu mah urang wajib nyebut teu apal, lebah tanda mah wajib ngajawab terang. Margi parantos dipaparin terang. Geningan Bapak Ibu, dina hadis riwayat Bukhari anu simkuring yakin tos kata rambul ke orang Cisaat mana ros deui ka Bapak Ibu palalinter. Bu, ari Ibu kantos hatam kitab Sahih Bukhari? Tuh Pak, Ibu mah cenah tos sabaraha balen, you know balen. Tos sabaraha balikan urang taros deui grapa. Bu, ari eusi Sahih Bukhari hadisna sabaraha? Tuh Pak, cek Ibu Bukhari teh aya 8082 hadis. Pinter Ibu mah tinggal. Luar biasa. Sim kuring mah 15 tahun teh hatam-hatam, Ibu mah karek 10 menit jolteli ngajawab. Luar biasa Ibu. Nah, tina 8082 hadis. Hadis nu populer diajarkeun ka kami di madrasah atanapi di sanawiyah. Nabi kantos ditaros, Bu. Mata sa'ah. Iraha kajadian kiamat. Maka Nabi ngawaler mal mas'ul anha bi'a'lama minasail. Anu ditanya telewihnya ho batan anu nanya. Wasa ukhbiruka an asrotiha, tapi aku akan mengabarkan kepada anda asrotnya, sartunnya, tanda-tandanya. Ta Bapak Ibu, simkuring neleman tanda-tanda Dewan Hisbah oge nujung adama risalah tauhid di antawisna bagbagan ngeunaan kiamat. Abu Canlami Bu diajar hadis tanda-tanda kiamat nembe 15 tahun. Tina 15 tahun dikempelkeun sajumlah hadis
nu nerangkeun tanda-tanda kiamat kirang langkung aya 2000 hadis. Eta teh nu sahih sareng hasan. Maka dicampur jeung hadis dhaif, you know dhaif Bu. Hadis dhaif jeung hadis hoax. Hadis maudhu, maka kirang langkung aya 5000 hadis nerangkeun tanda-tanda kiamat. Ibu, upami sahadis tina 2000 ku urang dibahas sajam, berarti ngajina 2000 jam barade. Halo. Bongana bet hayang ngaji huruhara akhir zaman. Gembel-gembel aingah gitu. Siap teh? Kagok borontau geus diondang. Jadi ngawas ayeuna wengi teh 2000 hadis, Bu. Brigade tutup. Kang Senabar Ali, hayang nyaho kaimanana karuat henteu. Nah, tapi sakali deui da orang cisaat mah tos pala linter. Nu bodo mah sim kuring lila teuing diajarna 15 tahun jadi santri lapuk teu lulus-lulus. Da orang cisaat mah pala linter, Bu. Maka cekape ku orang cisaat mah tinu 2000 hadis teh lamun diringkes kirang langkung aya 2 gitu. Teteh hebatna orang cisaat. Luar biasa. Tina 2000 hadis. Orang cisaat tegablek kinten-kinten gitu. 15 tahun diajar mung 2 ke orang cisaat, pala linterna luar biasa. Jadi punten persis mah ti kapungkur tara diajarkeun ngaji kulantaran usum. Matak ngaos huruhara akhir zaman ulah kena sindrom musim. Tadi margi 2000 hadis. Jadi encan kiamat mah tuluy we. Mun isuk rek kiamat tangaji akhir zaman enggeusan gitu, Bu. Halo, araya teh? Siap teh kade ya 2000 hadis? Ah, siap namerekan ngirung gitu. Siap itu. Kana mah siap kan gitu atuh, Bu, siap. Nah, ringkesna kieu Bunya. Jadi tina 2000 hadis ngeunaan tanda-tanda kiamat kusim kuring dibagi dalam 2 kategori dina 2 jenis. Anu kahiji sejumlah hadis anu nerangkeun tanda kiamat berupa gejala alam. Punten pisan Bu, komo kanggo orang Kabupaten Bandung anu sering mendapatkan bencana alam. Kanggo ahli pangaosan mah, lamun kajadian bencana alam, cara ningalina tongsok pipiluan ahli lingkungan hidup. Kan kia umum nabu ahli lingkungan hidup mah. Lamun terjadi bencana banjir, maka yang diambil itu namina simptom-simptom teh gejala umum. Terjadi sedimen sungai, pengendapan jadi DR. Buang sampah sembarangan. Oke? Okay? Terjadi kondisi tanah yang tidak stabil. Teh eta mah jawaban ahli lingkungan hidup. Maka ahli pangaosan, semakin sering terjadi bencana, maka harus semakin yakin pada saat menjelang kiamat kajadian bencana alam loba kajadian nucek ahli nawae teka harti ku akal. Urang nyedak contoh Bu. Kusim kuring dikempalkan data bencana di Indonesia di tahun 1182. Dugi ka tahun 2018. Urang nyedak contoh Kota Bandung Bu. Kota Bandung Bu, sim kuring SD nepi ka nembe ngalaman hujan es nepi ka kaca mobil wae bolong. Kamari di Kabupaten Bandung puting beliung 3 kali kejadian di Ranca Eke. Nepi ka ayeuna rupa-rupa ngaran badai. Lanina, El Nino, badai bakung, badai cempaka digampilkeun ngarah teh sieun. Padahal rek sinino sinina ge anger we, lebah datang mah anger ngeleper. Tah apa? Da punten nya, Pak. Ieu mah di jalan Pasteur mobil palit siga kardus.
Oke, Bu. Di pagarsi mobil palit siga dus. Jeng di mana aya banjir di tonggoh, you know tonggoh. Di mana-mana ge banjir mah di Lebak atuh Bu di Lande. Ciwidey ngalaman banjir di gunung. Halo. Areya teh. Nah, jadi entong aneh Bu, berdasarkan cara berpikir akhir zaman, maka beki ka dieu bencana alam beki loba kejadian ararane nu baheula mah asa mustahil terjadi. Urang nyedak contoh sederhana Bu. Sim kuring baheula SD, Pak. Da kieu-kieu ngalaman SD tuh, Pak. Musim hujan teh gampil kalenderna, lamun teu April Agustus. Matak urang mawa payung jeung jas hujan teh gampil. Kapan ayeuna mah Bu? Sakapeung ibu mawa payung teh hujan. Hanas di jas hujan lu atlet kesang nepi ka asa di open. Teu hujan, ari lebah teu mawa hujan, cek hujan teh katipu gitu kan. Hese Pak memprediksi tah beki deket kiamat mah beki ararane kejadian kieu teh. Jadi kanggo ahli pangaosan nalika kejadian bencana teu cukup ningal cara ahli lingkungan. Tapi sing emut berarti kiamat semakin dekat dilihat dari tanda berupa gejala alam. Nah, tapi kusim kuring mau diterangkan eta, Pak. Nusnu bade diterangkan, mah sejumlah hadis tanda-tanda kiamat berupa gejala sosial. Ini yang harus menjadi catatan nalika nerangkan gejala sosial tanda kiamat, kirang langkung ayat 2 hadis nu tiasa dianggo rujukan. Anu kahiji dauhan Nabi dina hadis riwayat Muslim di antawisna Nabi ngadawuh boistu ana wasaah kahataen. Ketika aku diutus dengan kiamat maka saur Anas bin Malik Nabi mengisyaratkan demikian. Mana ros deka bapa ibu palalinter. Naon Bu maksudna kieu teh? Sakali deui tong ngarenghap tong ngiceup. Jadi deui. Ayo Bu. Saur Nabi, ketika aku diutus dan kiamat itu bagaikan dua jari ini. Naon maksudna Bu? Begitu dekatnya antara waktu Nabi diutus dengan hari kiamat. Oke? Oke. Mari kita ukur seberapa jarak antara nubuah warisalah dengan kiamah. Mana ros ka bapa, ibu palalinter Bu, ari Nabi diutus tahun sabaraha? Halo. Ari ibu umat Muhammad. Kade Bu urang mah tara memperingati tapi lebah waktu mah kudu apa? Ibu umat Muhammad. Kumalamun Nabi na teu ngaku. Hanas GR ngaku umat Muhammad cek Nabi teuing asa turu masa boga umat kieu. Tuh Pak ibu mah palalinter. Nabi diutus teh tahun 610 Masehi. Ayeuna tahun sabaraha Bu? Da 2018 mah eukeur nya nu atos we. 2018. Cik, sabaraha tahun tah ti Nabi diutus dugi ka 2018. Halo. Bu, lamun sim kuring naros angka nu ibu teu bisa ngitung, jawabna sekitar sad kitu we pokona mah. Sabaraha Bu? Tuh kitu atuh palalinter. Eta teh tanda ibu teu bisa ngitung sebenarnya mah kitu atuh teh. Is aya motor dilan nih dia. Teka tingali ti tadi Bu. Biar ada ngicepan ke simpuring motor Dilan, panitia siapkan uih nanya tuker jeng si Kukut EPP gitu. Si EPP mah tapi gak 5000 kilometer saya di Canda kamari saya ke Sumatera. Ah milianan ke ayah di Citarum.
Urang mulungan. Nah ibu tinggal. Jadi 610 Masehi dugi ka 2018 berarti deket nate jauh. Halo. Ya. Mata punten Bapak Ibu, ieu cara persis. Berdasarkan hadis ini yang disebut akhir zaman teh sanes engke, Pak. Akhir zaman sudah dimulai dengan diutusnya Nabi. Makana geningan dina hadis riwayat Ahmad anu Bapak Ibu tos katambul coel sambal unga enjing. Nahnu al akhiruna wal awalun. Kami adalah umat terakhir tapi umat pertama yang akan dihisab. Maka populer disebut umat Muhammad umat akhir. Begitu, Pak. Jadi akhir zaman teh sanes engke, Pak, tos diawali. Berarti nu disebut akhir zaman akan mengalami fase. Satu awal akhir, dua tengah akhir, nu katilu akhir-akhir. Halo Araya? Ya. Meni jempling ki resep ngaos di sisaat mah nya. Kadé husyu teuing. Nepi ka ngacai. Nah kanggo ngukur jarak nu disebat huruhara akhir zaman ti awit Nabi diutus dugi ka engke kiamat bu, maka hadis riwayat Imam Ahmad tiasa dianggo sebagai alat tafsir. Jadi namina teh tafsir riwayah biriwayah. Kirang langkung upami diringkes sapertos kieu bu. Nu disebat gejala sosial tanda kiamat. Saur Nabi takunu nubuah. Kalian akan mengalami masa kenabian. Ibu, masa nubuah seberapa tahun? Halo? Sekitar kita teh bu hilap di rumusna. Jadi dibolehkan 23 tahun. Ibu, nah berarti masa akhir zaman sudah diambil jatahnya oleh masa kenabian 23 tahun. Orang etan. Terus Nabi ngadawuh, summa takunu khilafah ala manhaji nubuah. Rengsek kenabian, anjen bakal ngalaman masa khilafah. Urang nyebatna al-khulafa ar-rasyidun atanapi khilafah rasyidah. Seberapa tahun, Bu? Sekitar. Cerdas. Diawali ku zaman Abu Bakar dugi ka pupusna Ali bin Abi Thalib 30 tahun. Berarti 23 tambah 30 tong ngajawab sekitar 13 ginten-ginten. Jadi sabar abu 53. Berarti jatah akhir zaman sudah diambil 53 tahun. Punten bu, tetiasa di top up, tetiasa di charger. Ari HP mah lobe, tetiasa di cas deui. Akhir zaman tidak bisa diputar ke belakang. Maka Nabi neraskeun sabdana, summa takunu mulkan azon. Maka aranjen bakal ngalaman hiji masa nu disebat mulkan azon. Mulkan azon lamun ku orang Cisaat diterjemahna masa raja menggigit. Sababul kurunyung, you know sababul kurunyung. Latar belakang naon pangna disebut masa menggigit ke dipengker. Nu jelas ibu bapak, periode ini telah dibuktikan oleh sejarah 14 abad 1400 tahun tingawitan pupusna Ali bin Abi Thalib dugi ka runtuhna Turki Utsmani 1824. Berarti
nu disebut akhir zaman parantos seep waktu na nyaeta 1453 tahun. Mata kusim kuring di garisan. Tetiasa balik deui, tetiasa mula. Naon pangna disebut raja menggigit? Lantaran periode ieu ngawitan logor. Utamina logor dina masalah kepemimpinan. Ari jaman khilafah mah Bu, kepemimpinan ditetapkan oleh suro. Maka di periode Mulkan Adzon kepemimpinan ditetapkan oleh putra mahkota. Zaman Abbasiyah, zaman Umayyah, maka eta disebut raja menggigit. Logor sok sanajan secara umum masih nyekel deleg Quran Sunnah. Nu kadua kepemimpinan ngawitan ada ketidakadilan. Tak eta Bu, nu disebut tanda-tanda sosial sebelum hari kiamat, tidak bisa tidak pasti umat Islam bakal ngalaman tilu fase nu parantos kaliwa. Halo. Sik rek naros, ari ibu di zaman mana ayeuna? Zaman dilan dilebokan. Da Bu, urang teu ngalaman da eta atos. Nabi neraskeun dawuhna. Summa takunu mulkan jabriyatan. Rengse masa kepemimpinan mulkan adon. Aranjen baris ngalaman hiji pase hirup nu disebut mulkan jabriyatan. Telangkung orang Cisaat nerjemah jabriyatan bade naon. Bade dihartoskeun kepemimpinan yang otoriter Bu. Atanapi kepemimpinan anu sewenang-wenang bah terserah. Nu jelas Nabi tenyebatkan waktu, tapi Nabi nyebatkan tanda. Di antara tanda na ibu, dinapase mulkan jabriyatan, maka jumlah umat Islam bakal jadi umat mayoritas. Leuwih loba batan umat kafir, tapi lobana umat Islam tenyababkan musuh gimir. You know, zaman now, generasi zaman now gimir. Tidak menyebabkan si kapir takut terhadap muslim. Baheula mah keur saeutik si kapir teh sieun, anjir saeutik euy sieun. Tak aya nama saprok loba, mumpung loba si aing jadi wani si kapir teh kitu. Naon margina Bu? Nah. Jang ka deja. Antum ka dia. Dia. Bu, saya panggil relawan. Relawan terang Bu, rela tidak melawan. Cek aing dodol-dodol sarjana tai kotok. Urang nyandak situasi masyarakat muslim dina mulkan jabriyatan nganggo dua hadis. Aya hadis Ahmad, aya hadis Abu Daud. Antum depa, apal depa tuur kadinya ta. Iya ki antum. Nah, cici. Cici. Kapan relawan? Rela tidak melawan. Iya Bu. Upami nganggo hadis riwayat Ahmad. Dina masa mulkan jabriyatan teh. Umat Islam loba. Melebihi jumlah kapir. Tapi dumasar hadis riwayat Ahmad kalgusa. Loba nateh lir ibarat budah. Ibu ini gak budah. Halo. Cicing budah. Cicing. Bu, kan budah mah moal aya lamun teh aya ombak. Matak begitu ku ombak beleduk. Budah mah ciganu loba bodas jol kececes. Kan gitu, you know kececes. Apal kececes bahasa Perancis eta teh. Nah,
Jadi umat Islam banyak tapi rapuh. Dua, upami nganggo hadis riwayat Abu Daud, kal akalah. Umat Islam loba tapi lir ibarat kadaharan makanan yang siap santap, lir ibarat ieu meja makan, tak ieu umat Islam. Gitu. Gitu. Jadi nu siap disantap orang kafir mengelilingi meja, tah umat Islam loba na teh siap-siap disantap orang kafir. Berarti dina masa mulkan jabriatan umat Islam loba tapi teu berkualitas. Naon margina Bu? Umat Islamna banyak tapi berkerumun, tidak berkumpul. Cing ek naros ka ibu. Cicing. Bu, Arya berkumpul atau berkerumun? Tiasa ngajawab berarti tiasa ngabedakeun. Naon bedana berkerumun jeung berkumpul? Dua TPR. Pokona mah pendak di mana wae ditagih pokona. Bu, berkerumun mah siga jalmi jutaan motor dina stopan. Ngarumpul tapi tujuan beda-beda. Lir ibarat nu ngumpul di sisi jalan. Datang dan pergi silih berganti, tujuan beda, teu boga kepemimpinan yang jelas. Teta berkerumun Bu. Ari berkumpul mah satu tujuan. Puguh pamimpin ditaatan. Di zaman ieu umat Islam teu puguh pamimpin, tidak punya satu komando. Maka umat Islam mengidap penyakit akut stadium 4. Nu moal aya puskesmasna, moal cager dicanda ka RSUD Soreang. Moal cager dibawa ka Hasan Sadikin, yaitu penyakit wahan. Jadi umat Islam loba menganggo bahasa Ustaz Abu Rahman mah dina risalah kapungkur Pak, umat Islam teh segede gajah tapi berpenyakit beri-beri. Ari jaringan serapuh imah balabala. Imah laba-laba. Jadi loba tapi pehul. Maka musuh tesien kulobana jumlah umat Islam. Lantaran umat Islamna tidak berkualitas. Urang tinggalnya Bu. Tapi simkuring tenyebatkan ieu teh zaman ayeuna. Urang enak contoh Bu. Ayeuna Bu, di dunia umat Islam teh leuwih loba batan orang kafir. Sok sanajan disumput-sumput ke orang kafir. Bahkan perhitungan sensus memprediksi 2030 umat Islam akan mengalami laju pertumbuhan 130%. Uniknya Bu, umat Islam akan tumbuh di negara-negara justru yang tidak bersahabat dengan Islam. Mau disebutkan siga di Perancis, ulah. Muncul di Inggris. Tetapi banyaknya belum tentu menjadi kegembiraan jika banyaknya masuk dalam fase ini. Mulkan jabriatan. Umat Islam bakal ngalaman dina fase kepemimpinan otoriter atau kesewenang-wenangan. Kesimpulanana, umat Islam akan terpuruk di berbagai sektor. Moral atanapi akhlak ragrat. Politik tertindas. Ekonomi dikuasai ku si asing jeung aseng. Maka sagala rupa umat Islam terpuruk. Punten Bapak Ibu, orang kafir si horeng apaleun hadis ieu, Pak. Ku orang kafir maka hadis ieu disebarkeun mung dugi ka masa terpuruk. Untuk menciptakan rasa pesimis di kalangan umat Islam. Ah keur naon ngayakeun sakola pendidikan ge da ceuk nabi geuningan engke ka hareup anger we bakal ripuh umat Islam. Lamun ayeuna bab ekonomi, ah rek kumaha usaha ge moal aya jaminan sukses da ceuk nabi ge terpuruk akhir zaman. Keur naon urusan politik,
naha dacek nabi ge anger we dikuasai ku batur. Nah ini tujuan orang kafir disebar di kalangan umat Islam. Si horeng bu hadis nate can tamat. Itu propaganda orang kafir menciptakan rasa pesimis. Padahal hadis asli nama bu ayatuluina. Sabada umat Islam terpuruk, maka umat Islam akan mengalami kejayaan yang disebut dengan masa khilafah ala manhaji nubuah jilid kedua. Bu, naon tandana bu? Maka tandana nukahiji akan lahir satu generasi emas terbaik di akhir zaman yang disebut Thaifah Mansurah. Maka Thaifah Mansurah ini akan bersama Nabi Isa memerangi kedoliman, ketidakadilan, kejahatan agama sampai manusia mengalami kesejahteraan selama 40 tahun, kedamaian 40 tahun sampai rek sodakoh ge bingung lantaran teu aya mustahikna. Jadi engke mah PZU moal aya. Ibu, mata kelamun bade sodakoh buru-buru ayeuna. Sebab engke mah ibu bingung saha mustahikna teu barutuheun. Siap, Bu? Atanapi upami ibu bade jadi mustahik buru-buru ayeuna gitu. Da moal aya mustahik engke mah. Nah, Bu, ini disembunyikan. Oke? Maka dari masa kegelapan umat Islam akan mengalami masa kegemilangan yang tadi umat Islam anu didaharan tabu. Maka umat Islam kembali akan bangkit tegak. Berdiri. Tegak atuh kitu talalaki mah kitu. Tegak. Nundutan si horeng mabuti tadi Gusti Nu Agung. Sangaran Sayyid Rojan. Sandi Rojan. Rojan. Umur seberapa tahun? 13. Beda 1 tahun yang sim kuring, Bu, luar biasa eh. Semoga kabogosan. Bu Acan sakitu kasep. Teu payu. Antum teh kasep ngan eueun nu hapaleun. Lihat, Bu. Jadi terpuruk tegak atuh kieu. Siap. Oh, kopea sok atuh ka. Cicing. Kopea, Bu. Siap. Ya, Bu. Jadi umat Islam setelah terpuruk akan mengalami kejayaan lahirnya Thaifah Mansurah. Maka sadaya kejahatan dihancurkan. Cicing Thaifah Mansurah. Ki tegak. Tegak. Siap. Cicing relawan mah. Cicing. Bu, sejahtera salib dihancurkan, babi dibunuh, pajak dibebaskan, maka tercipta kedamaian selama 40 tahun. Tak engke dugi ka Nabi Isa teh bakal ibadah haji. Itu haji terakhir. Jadi ibu nu ayeuna nuju waiting list atanapi ibu can haji tenang, ada momen terakhir engke ibu haji dengan PT Karya Imtak kloter terakhir jeung Nabi Isa. Siap, Bu? Siap, tenang. Jadi jangan khawatir. Nah, iya, Bu. Nu disebat fase dari terpuruk ke kejayaan. Terserah orang Cisaat. Bade nganggo bahasa naon. Nah, bade disebut kama kola krise, bade pasti berlalu. Atanapi bade nganggo bahasa Ibu R.A. Kartini, habis gelap terbitlah poek. Nah, yang jelas ini disembunyikan oleh orang kafir agar umat Islam pesimis. Padahal hadis memberikan gambaran bahwa dunia akan dikuasai oleh umat Islam di akhir zaman. Maka rengse tidinya, Bu. Nembe we, kondisi masyarakat semakin buruk, jauh lebih buruk dari masa ini.
maka saatos eta punten bu saur Nabi latakumu sa'ahata yabko sirorunas. Maka yang tersisa di sosial masyarakat jelema nu paling goreng patut. Barulah setelah itu semesta alam mengalami kehancuran. Jadi ibu nu disebut huru hara akhir zaman teh ieu bu sakieu. Halo? Sakali deui. Nu disebut huru hara akhir zaman teh masa transisi. Ti awit mulkan jabriatan ka khilafah ala manhaji nubuah jilid kadua. Beres we bu alam dunya, engke ngobrol we alam akhirat gitu. Talamun diringkas teh kitu bu 2000 hadis. Kahartos bu. Jadi tadi ngajeblak judulna huru-hara akhir zaman, sauprit bu pembahasan teh sakieu. Halo? Halo? Araya? Tunya Ustaz, pala linterna orang Cisaah. 2000 hadis ditambul ngan setengah jam. Luar biasa, Bu. Tak iya, Bu, bahasan teh sakieu nu sebut huru hara akhir zaman. Dugi ka kiamat ancur alam semesta. Barade. Kade acan ngaji nama. Ieu mukadimah kadua ieu teh, Bu. Sok, serius, bongana ngondang sim kuring. Cek sim kuring ge gembel-gembel aing ah gitu. Halo? Siap kene teu? Siap. Asli ye? Asli, Bu? Asli. Nah, jadi nu disebat huru-hara akhir zaman, ku Nabi dina hadis riwayat Muslim, kirang langkung digambarkan akan terjadi peperangan dahsyat kahiji rongkah internal umat Islam namina Al-Fitan. Jadi dina Sahih Bukhari, dina Muslim aya namina Kitabul Fitan. Tapi tante huru-hara akhir zaman terjadi internal sesama Muslim. Contoh, lamun di kalangan umat Islam parantos hese dipisahkan mana kawan mana lawan. Pak, hese dipisahkan ieu teh lalaki atawa awewe. Punten bisi anu sami namina isuk-isuk berang edi peting eti gitu. Nepi ka sakapeung si bapa rek katipu bu di pasar. Terkadang leuwih geulis batan ibu. Ari sora ngegerem anyir gope gitu. Katipu nepi ka hese misahkeun. Berarti itu namanya Al-Fitan, sengketa internal umat Islam. Jadi bingung kita, erek dianggap bebaturan, si orang ngalawan ka urang. Disebut lawan ternyata mantuan, teta Al-Fitan. Engke lamun antar umat Islam dengan orang kafir, namina malhama. Maka yang disebut huru-hara akhir zaman, di akhir zaman akan terjadi peperangan. Yaitu Taifah Mansurah akan melawan Jazirah Arab. Naon pangna Jazirah Arab bet bakal dihancurkan lantaran kesuksesan orang kafir tetap dalam andil bangsa Arab. Urang nyerak contoh bunya. Halo. Selfie lah tuh. Tau, bu, tengah libu. Jadi sampai kapanpun Palestina tidak akan merdeka selama Arab Saudi masih berstandar ganda. Jadi Arab Saudi diperangan sanes karena datina bu, tapi diperangan lantaran menopang orang kafir disebutna aridi. Maka ibu ke orang bahas. Mangga di Aos Arab Saudi visi 2030. Arab Saudi akan menjadi negara sekuler. Kemaksiatan yang dulu hanya sekedar di Jeddah, engke mah bisa aya taman kemaksiatan, itu dirancang 2030. Nah Nabi, punten bunya, sim kuring mah teu aneh ayeuna upami ningal
perkembangan pembangunan di Arab Saudi. Lamun nu ngabangun nu gadahna nu gaduhna urang Cisaat mah atuh. Tapi aya kitu hotel di Arab Saudi nu urang Cisaat. Paling oge aya hotel Melati. Teu aya, Bu. Si bapak mah Bu apaleun? Eta hotel Hilton nu saha? Halo. Ta hotel Hilton teh baheula mah si bapak apaleun nu gaduhna teh bintang porno Paris Hilton nyapanya. Tuh Bu api-api jempe si bapak mah kitu. Jadi sadayana orang kafir nu gaduh ayeuna mah bangunanana asetna tak engke ku Nabi disebatkeun engke mah orang kafir jeung fisikna asup ka haromaen. Sampai jazirah Arab khususna Madinah harus digoncang 3 kali gempa di masa depan kanggo mensterilkan kembali. Kabayang ku Bapak Ibu, kota suci di akhir zaman teh suci komo Cisaat. Nabi nyebatkan Bu, 4 masjid yang tidak akan pernah terkotori oleh Dajjal. 1 Masjidil Haram. Yang 2 Masjid Nabawi. Nu katilu Masjidil Aqsa. Nu kaopat Masjid Tursina. Dupia Masjid naon saat? Halo? Te aya rawahuna illa Masjid Sicaat. Berarti isuk pageto Dajjal bakal masuk. Matak ti ayeuna ibu siapkan jengkol, urang sambut Dajjal ku jengkol. Nah jadi peran Arab Saudi Bu, jazirah Arab itu besar. Kenapa Palestina cai tiasa bebas? Saur Nabi kieu, ya hadisna sahih. Khirabu Yasrib umronu Baitul Maqdis. Kehancuran Madinah tanda kesejahteraan Baitul Maqdis. Jadi di perangan lantaran faktor mereka menjadi wasilah. Matak ti ayeuna hese Bu, hayang ngaboikot orang kafir, boikot sapoe tong dibere minyak. Da bakal geunteul tuh Bu tiriseun Bu. Tapi hiji sepakat ngaboikot nu lain teu can tiasa. Naon? Yahudi mah bersatu, Arab mah bertujuh gitu. Hese akur, tapi engke ku generasi ieu. Taifah Mansuroh ayeuna kan 13 tahun. Tangke datang Nabi Isa. Hayong sabaraha tahun antum? Tabu, ancur Arab Saudi, maka anjeun bakal ngalawan Persia nu ayeuna gambaranana Iran. Beres ngancurkeun Iran, maka kalian akan melawan bangsa Rum. Punten bunya, bangsa Rum dina surat Ar-Rum. Sarang dina hadis sanes Romawi Barat, Bu, sanes Itali. Maka surat Ar-Rum sarang hadis-hadis tentang Romawi itu maksudna Romawi Timur. Sebab Romawi Barat mah nalika 610 Nabi diutus tos ancur. Maka nami kerajaanna Bizantium nu asalna di Damaskus Suria dialihkeun ta ayeuna mah surat Ar-Rum teh Rusia. Maka di akhir zaman Taifah Mansuroh bakal berperang melawan Rusia. Tanu ieu mah tekedah turun Nabi Isa. Tapi nalika ngalawan Dajjal, puncak kejahatan bidang keagamaan. Ditandai dengan munculnya Dajjal kecil 30. Yaitu munculnya orang-orang yang mengaku Nabi palsu. Menyebarnya aliran sesat. Puncaknya Dajjal akan datang, maka Taifah Mansuroh Orokaya tekuat, nembe diturunkan Nabi Isa di Masjid Bani Umayyah Damaskus waktu sholat subuh. Dajjal modar, di mana engke di peranganana di daerah Ben Gurion, nu ayeuna pangkalan militer Israel di Babulut. Modar Dajjal. Datang Yajuj Majuj. Tekuat sami Taifah Mansuroh di perangan, tapi Nabi Isa geripuh. Maka Yajuj Majuj kejahatan di bidang politik, bidang militer, bidang ekonomi. Matak ngobrol kendajal sareng Yajuj Majuj Bapak Ibu tetiasa dipisah. Itu bagaikan dua mata uang, dua sisi dari mata uang yang sama.
maka totalitas kemampuan jelema geus teu mampu bu Nabi Isa oge. Maka Allah nurunkeun senjata di luar dugaan urang. Kunaon bu elehna ku hileut. Ribuan bahkan jutaan, maka mati dalam waktu bersamaan bergelimpangan dalam satu waktu. Ta ibu, maka tugas urang ngobrolkeun akhir zaman bade naon. Percaya tepercaya da ieu mah sanes dongeng, tapi sinyaleme Nabi berdasarkan wahyu. Berarti ibu, punten ngaji akhir zaman urang cantang tu ngalaman. Oke? Okay? Atanapi ibu bade ngalaman hoyong selfie jeung Nabi Isa. Cantang tu bu, tapi yakini anak incu urang duka turunan kasabaraha pasti ngalaman. Taulah dugi kaki bu, anak incu urang ke kahareup teh nukuduna jadi garda nasional na Nabi Isa, kalakah jadi Kopassusna Dajjal. Cobi ibu lamun kia cek ibu bunga henteu. Anak incu ibu engke teh ngalaman akhir zaman pendak jeung Nabi Isa. Cek anak incu teh sa aya salam ti nini gitu. Cek Nabi Isa teh sanini anjeun orang Cisaat. Nah geuningan apal kuring kapan tos diajar jeung Ustad Amin huruhara akhir zaman. Selfie ibu atuh jeung Nabi Isa incu ibu teh. Begitu tos selfie teh dikirim ka WhatsApp kuburan ibu. Coba ibu kan bungah kita tinggali kuburan teh bu tuh tinggali anak incu urang berada di barisan al-haq bersama Nabi Isa. Sabalikna coba ibu. Begitu narima engke SMS jeung WhatsApp ti incu ibu keur kikieun jeung si Dajjal. Kapan sedih bu? Nah berarti huruhara akhir zaman bukan sekedar untuk diketahui tapi harus disikapi. Sebab pasti ngalaman ulah dugi ka keluarga urang nu kedahna aya di barisan al-haq membela kebenaran, keadilan dan kedamaian bersama Nabi Isa, kalakah salah berpihak jeung Dajjal dengan puncak kebatilan dan kejahatan. Maka sebagai kesimpulan, tidak ada cara yang harus kita siapkan untuk menghadapi akhir zaman. Mari kita jadikan rumah kita sebagai madrasah yang pertama dan utama bagi anak cucu kita. Simkuring naros ka akeh. Akeh. Lamun situasi geus kieu kami kudu ka mana? Lamun di hiji lembur aya masjid, maka benteng terakhir kita adalah masjid. Bina generasi muda, maka aya harepan ka hareup aya nu nuluykeun perjuangan. Tah bu, da moal mungkin punten pisannya bu, urang nitipkeun Jamiah Persis ka sahawai kan moal mungkin. Aya tukang minyak ngaliwat di dudut, mang nitip Persis kan moal mungkin tuh bu. Pastikan bakal nitip mah ka anak incu urang. Mana mungkin anak incu urang betah hayang ngabela jamiah lamun imah urang nage teh jadi madrasah keur dirina. Maka marilah kita ciptakan kembali ibu. Sakali deui sim kuring mah tika pungkur ngalaman nu disebut giroh di madrasah. Lagu Mares Pemuda wae sim kuring mah apalna keur di madrasah. Maka ulah kena ku usum. Pedah jaman kiwari tong dianggap enteng. Madrasah tingawitan diniah itu basis yang terkuat menciptakan lahirnya generasi emas anu dijanjikan ku Nabi. La tazalu ta'ifah min ummati. Ta'ifah pasti aya sekelompok kecil di kalangan umatku zohirina alalha istiqomah dina nanjerken bebenerah. La yadurruhum man khalafahu. Moal pernah mundur sok sanajan satapa. Nalika digempur ku musuh, dihantam ku musuh, maka moal pernah mundur. Hatta yuqatila akhiruhumud dajjal. Dugi ka engke lahir generasi terakhir Thaifah Mansurah
nu baris merangan dajjal. Mudah-mudahan generasi nu ieu lahir ti kulawarga urang anu baris memulai jamiah Persis. Tabu terakhirnya tapi tong dewartos-wartos nu karaos keur sim kuring padahal ayeuna saacan akhir zaman tapi hawana tos karaos godaan keur jamiah asli tong di beja-beja bunya tinggal ibu siap siap teu bu menikah asepnya bu cing sabalikna tuker sepo siap ngali Pak Punten, hari ini Pak, sim kuring sekali di 20 tahun di jamiah. Tiap periode kepemimpinan pasti bakal ngalaman badai. Tapi periode Ustadz Aceng nuku sim kuring apal paling terberat dialami oleh orang tua kita. Punten Bu, baheula mah ngan sakadar dijanjikan, ayeuna mah cung cereng Bu. Terutama digoda untuk barter kekuasaan. Jadi luhur urang, kolot urang bu, sepu urang keur digoda kudana nirda rohim bu. Kureceh. Dihandap bu umat keur diadu-aduke. Komo para caleg ti Persis targetna supaya garaga. Urang silih dengkek di jero. Dengan isu yang dilempar matak tong sok baperan jodi teleg ku urang. Silih dengkek di jero. Ieu nu jadi alami ku Persis. Tong diwartos-wartos aslinya. Asli ya. Lamun bocor. Sim kuring tekudu neangan jurik nu tekadele pasti ticesaan. Kia punten pak. Ieu beratna godaan kanggo Persis ayeuna. Padahal can akhir zaman sesungguhnya. Karek hawana. Ibu. Tingawitan Pak Jokowi sumping kapiade. Sebetulnya itu jauh dari masa kampanye. Kita sudah mulai bu diolok. Nawaran tanah bu minimal 10 ribu hektar kan. Matak punten dugi ka ayeuna sim kuring tepercanten. Lamun ketua umum Persis bukan ulama. Tahan godaan. Bu. Usada cengwe teu apaleun. Tapi hebatna ulama Persis. Sim kuring mah apal pisan, Bu. Keun kitu mah da nawaran, ieu mah disiapkeun mobil box, Bu. Nu lebetna karung ratusan miliar cungcreng. Untung teu ka ibu datang eta mobil. Bu. Jadi Bu baheula mah kieu punten, Bu. Baheula mah gampil dijanjikan. Aya nama cungcreng. Iman kuat, amin cang tantu kuat, Bu atuh. Tah aya nama mimika kitu Bu modusna. Jadi cungcreng kes. Mata kelamun ibu disogok masih dijanjikeun gampil nolak. Tong aku soleh ari karek dijanjikeun mah. Paling ditransfer angka digital ge sanajan 100 juta ngagebeg ngan teu pati ngagebeg. Ieu mah ditagogeun hareupeun rek kumaha. Halo. Matak sana usad, ibu mah alhamdulillah solehah tahan godaan. Ayah tu nengah godana, awah lain gak soleh atau bu. Nah Persis teh berugi kaki tu bu. Tetanggung apalen Persis mah terhormat. Nu sumping nage sanes jelma jore-jore sampai pamuldoko sumping ketua harian TKN ngalobi supaya Persis menyatakan tegas sikap dukungan. Ibu, ya amanat Ustaz Aceng, ahad kamari ibu. Bisi jadi fitnah. Lungsurna SK Unipi, memang skenario na barter recehan. Bang. Sampai sim kuring jeng akeh ngobrol di rumah sakit. Keh kudu kumaha. Ia cek akeh nu ana paling hariwa. Bahasana mun bisa kawal. Kan sahana pun kau Ustaz Aceng mah. Karunya Aceng. Tah cek Ustaz Aceng pangdugikeun kami terbaru kabar. Bisi jadi fitnah. Memang benar Bu ti dituna mah SK Universitas turun Persis menyatakan dukungan ke nomor hiji. Ditolak mentah-mentah ku kolot urang. Lamun andai kata sekarang SK turun
kulantaran tadi kapaksa kudu ngadukung cek Ustaz Aceng mangga cabut deui SK-na. Tah Pak, keteguhan ulama kita. Bijil Pak, kasus naon dihandap? Para calo recehan ngaku alumni pesantren Persis. Eta teh Pak calo recehan, Pak. Pak, jadi gogoda ka urang diluhur keur digoda ku harta banda, dihandap diadu-adu ke. Padahal sakali deui cantang tuh huruhara akhir zaman nu sesungguhna ieu mah karek hawana, Bu. Jadi lamun ibu ayeuna geus ngawitan ngarasa hareudang, ngarasa panas, cana naon, Bu? Ku anak incu urang mah langkung ti kitu. Tinang tos berarti pembinaan ulah pisan logor. Oke? Okay? Cek akeh deui bae, Bu, ieu mah amanat sepuh. Lamun Persis logor, maka orai bedul wae asup. Ti iraha ti Persis getreng ti baheula tara, tapi saprak calo arasup, Ustaz. Para calo nu ngajual jamiah. Jadi ruksak jamiah Persis lantaran Persis dijual. Matak punten, Bu. Sim kuring mah keur usum kieu, sakapeung ka piade oge nahan diri. Kajeun ka Cibegol, sa. Lantaran kabayang, Bu. Kan ibu hoyong dunya. Halo. Ayeuna waktuna Bu lantaran dunya keur diaweur barade. Halo. Asli ye. Kajaba nu tadi, nu karungan tadi, ibu satuju ku Sim Kuring bade telepon Ustaz Aceng ayeuna keneh. Ke 10% di tukang Bu, siap Bu gitu kan. Tah apa Bu? Ka Sim Kuring teh berbagai orang tuh datang, Bu. Nunawaran tadi hayang imah, hayang mobil, Bu. Sim Kuring marido keneh teh ku si Kukut ka jeung barenjol, Bu, asal asup surga bigore hisab atuh. Jadi lamun Sim Kuring rek dudunya Pak ayeuna waktuna. Hiji patwa Pak bisa 2 miliar, Pak. Kumaha carana umat digiring untuk kepentingan tertentu, Pak. Tah, jadi punten Bu, nyingsianan kami ku bom moal payu, Pak. Nah, bom mah dua wae ge ditambul tuh, Pak, cara sama. Nu paling berat mah digoda ku nu kieu, Pak. Kitu mah ditodong ku peso atau dilamot peso mah, Pak. Jadi nu lebih berat mah tadi todong ku kedudukan ku uang. Tapi para ulama dan tokoh Persis teh nuju kitu ayeuna, Pak. Matak lamun Sim Kuring mah beki merapat ke kolot ayeuna teh, Pak. Sebab hariwang lamun terapat ke kolot gitu. Balangah, Bu. Karena angin terlalu kencang. Matak cek Sim Kuring sakali deui. Ayeuna mah jalma nu ngaji ge kirang-kirang nama palid, Sat. Komo nu tara ngaji? Matak moal aya deui nu baris muatan urang dina menghadapi arus deras seperti ini kajaba naon kaelmuan. Maka dengan ilmulah kita tangguh, maka dengan ilmu kita akan merapatkan sap barisan. Terakhir kacariosan akeh terus ku Sim Kuring dipelajari. Cek akeh dina berjuang ana mah teu butuh jalma nu pinter. Tapi butuh nu sahate. Lantaran sakapeung saprak loba jalma nu palalinter hirup jadi riweuh. Naon? Loba mikir jeung loba pertimbangan waktu nader mah kalabur. Ustaz Abu Rahman nyebatkeun kaum Tapron. Jadi kaum Tapron teh Bu sakola teu luhur. Cantang tu loba pangabisa tapi serbaguna lantaran eueuh deui nu lain. Sim Kuring nyebutna pasukan boborot. Punten Bu. Di jamiah banyak orang yang siap tempur. Tapi siap tempur en babak belur, Pak. Tah nu ieu mah baris muncul lamun kaasuh ku para sepuh. Tah mudah-mudahan ku ayana kajian ieu maka di Cisaat tidak kekurangan kader. Margi masih keneh aya sumanget dina nanjerkeun bebeneran menegakkan kebenaran demi izul Islam wal muslimin ngalangkungan wadah jamiah. Mudah-mudahan urang sadaya tong sok ngagugu ego urang
tapi salametkeun generasi sekarang dan masa depan. Lamun teu ku anak incu urang, jamiah bade ku saha deui. Lamun teu ayeuna rek iraha deui. Jadi seberapa greget ibu kepemimpinan Islam, caleg-caleg kader Persis, maka lamun eleh tanggung jawab bapak ibu. Karena kita tidak greget, sementara musuh geus puguh greget untuk memenangkan pertarungan. Maka insya Allah perjuangan urang panjang kene. Tenang tum, oke, caselah tuh, cas. Ayeuna musim kuring nu nyarios, isuk pageto generasi. Matak ibu bapak tingali murangkali di ais, bu, murangkali di ais, milu ngaji, bari jeung kucap kicep tunduh. Paling mah enak ya ngabandungan, si Ustaz ngomong naon ti tadi bahasa planet, bu. Tapi saneskeur ayeuna, bu, maka diterapkan kondisi lingkungan isuk pageto keterangan sim kuring bakal nyangkrung dalam dirina. Tah jadi urang ciptakan kembali lingkungan. Lingkungan naon bu? Lingkungan ilmu, semangat jihad. Nepi ka datang ka dieu teh nu ngaromongkeun batur mah nepi ka era. Nepi ka arupleuk. Lekoh kitu ngomongkeun batur teh bu. Antar urang. Maka itu ciri penyakit wahan sudah mulai ada di kita. Maka mari kikis. Kagorengan urang mah patong ditepakeun ka generasi bakal datang. Maka insya Allah fase-fase yang dihadapi bakal kealaman moal eureun dina fase ngan sakadar goreng patut. Tapi masa kejayaan sampai engke weh urang mangalaman 7 tanda kiamat kubro. Beres ieu mah mudah-mudahan mararawat sadaya muslim. Orang Persis sadaya maot berarti tengalaman ancurna alam semesta. Sebab nungalaman ancurna alam semesta berarti jalma nu panggoreng-goreng. Halo, araya ieu teh? Asli ya? Asli. Kade can tamat bu ieu teh. Karek tilu parapat ieu mah. So, ke ngopi lah. Ustaz bade ngaleut, Ustaz? Di desa calik, Ustaz. Sacalik sa. Di dia sacalik. Di dia calik. Di dia calik na. Ngaleut lah sa. Ngaleut tu. Is. Mau bisa balik sa. Budeng. Cayu lah. Ngaleut lah sa. Enggak sa. Is. Yang gitu. Kawalat sa. Kau sa. Kopi lah. Sok. Bu. Hari ini kita mendapatkan Ustaz yang luar biasa bu gitu. Penerangannya luar biasa kepada kita. Sim kuring tadi kudu ngaji lila. Anjeuna mah bari kucap kecep ibu jauh ngerti luar biasa. Jadi mudah-mudahan dialah yang akan melanjutkan bu. Generasi-generasi sim kuring bu. Sim kuring merenraskan generasi-generasi ake Ustaz Jae. Maka mata rantai perjuangan di persatuan Islam harus terus kita sambungkan. Bahasa Ustaz Abdullah kudu aya nunuluykeun nyambungkeun lalakon perjuangan kolot-kolot urang. Tah ibu, judulna teh dari ngaos mah bade di panjangan bisa panjang, di pondokan bisa pondok, ngan lamun di panjangan kamu bale gripuh kamu stami tunduk. Nah, sim kuring bade amit mundur amit mungkur, enjing pageto jadwal masih panjang lalakon bu keluar kota deui. Maka teu aya bahasa anu langkung pantes kajaba pepatah orang Jerman yang mengatakan amit mundur amit mungkur. Hapunten anu kasuhun isuk jaganing geto pamugi urang tiasa ditepangkeun deui dina kayaan sehat wal afiat. Hatur nuhun Ustad telah menemani saya dengan setia. Semoga antum menjadi calon ulama di masa depan. Jadi jalminu soleh, insya Allah kutitipkan bangsa dan negara kepadamu, gitu kan? Salimah, sip, suksesnya, ya. Foto deh, foto deh.
Gitu. Antum tangan katuhu, ana tangan kencang. Kembali pusaka padamu. Suksesnya. Sok. Nah gitu Bapak Ibu. Ti tadi cau ngabibita. Kopi ngabibita. Motor sidilan ngagupayan. Sakitu saya kapi hatur. Rabbana atina pid dunya hasanah. Wapil akhirati hasanah. Wakina ada banar. Aqulu qali hadza wa astagfirullahali walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.